Yang ngegas langsung gitu. Iya. Kapan? Wait, wait, wait. Ada apa, bro? Lu lagi anjir baru dari. Aduh, sorry sorry euy. Fokus teuing euy. Geus lucu euy ngeliat bibir Mang jadi kasih bebek. Naon, Bang? Nis, nis. Naon sih? Tuh ya gelis. Mana? Tuh tegangan maneh. Wih, bener, Bang. Gelis, mantap. Eh, teh mau kemana? Eh, kalian masih kecil udah pada gede-gedein kita. Iya, ih, udah tahu lagi cewek yang cantik. Bukannya sekolah mau pada Teh, kita ini yang paling ganteng di kampung ini loh. Iya dong. Bodoh amat. Ayo pergi. Yuk, kemana? Naonnya kemana kemana cing, ieu mah urusan kolot. Komisi, Mang, komisi, Mang. Komisi, komisi budak teh. Ayo kamari kita balik mangkat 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 mangkat. Rebut-rebut komisi. Gimana? Iya. Nah, kalau masalah komisi, mending kita gini aja, Mel. Gimana ya, Mel ya? Udah, nggak kata Amel mah mendingan batal aja. Nah, itu tuh gitu, batalin aja. Udah nggak usah pada jadi. Bing, kumaha tuh motor teh teu jadi di wae aing mah. Sabar, sabar lain milikna we. Iya. Duh, aing mah. Aduh. Kamari euy. Urang jeung seripal gagal euy. Bisnis. Bisnis apaan emang ya? Saya jual motor gagal, salah informasi katanya. Emang motor apa yang dijual? Motor Beat, apal meureun nu Beat. Padahal itu motor bagus banget, Valentino Rossi aja kalau lurusan kalah. Yang ngegas langsung gitu. Iya. Apaan? Wait, wait, wait. Ada apa, bro? Lu lagi anjir baru dari. Aduh, sorry sorry euy. Fokus teuing euy. Geus lucu euy ngeliat bibir Mang jadi kas bebek gitu. Ada pembodohan, aduh seru kejeng bebek saya euy. Ieu bade jual motor. Motor nu mana? Yang Beat, Beat, Kang. Ini gerung gerung mantep itu. Yang kuning. Kuning dibawa ke bengkel. Muhun. Tur. Nah, gini dijual. Aduh, jangan modal nikah, kawin. Anjay, kawin. Duluan ya. Ya lainnya, saya juga doli euy. Kudu kasih Firman euy eta mah. Anu mana teh ya Firman teh? Tanu jangkung kos taraje geuning euy. Oh, nya nya nya. Eh, Aya teu jelema mah. Eh, gimana nya si eta nya? Nah, man man. Anjay. Ngarumpul. Pakai sepatu. Ada bisa saya banting? Bantu, Bro. Bantu meureun Kang, awis akang mah. Heeh, bantu. Bodor wae. Eh, ada bisnis, ada bisnis. Tunggu, tunggu, tunggu. Bisnis, bisnis, bro. Si Yadi jual motor. Motor nu mana teh, Yat? Anu Beat, Kang. Anu Beat. Apa Koneng? Muhun eta. Kan anyar keneh atuh. Nya wios Kang, abina kabelet pisan euy, jang modal nikah. Ini kawin urang. Kawin eleh euy, Eleh, jomblo wae. Anjay. Lagi jual seberatnya tuh. 5 juta Kang, ai bisa mah. Iya, asa teh 5 juta. Bentar, nanti saya kondisikan. Mangga Kang. Menangkan orang mana, Bro? Bandung lah. Jadi apa apa bentar. Teh naon Ya, aya oge nu TTB teh. Aduh, aing geus TTB deui wae. Kumaha cing atuh urang kondisikan cing, heula dagoan we sakedeung. Nah, HP, HP, getar, HP. Itu HP. Tadi eta HP. HP tidak digetar tah. Ih, nya euy. Aduh, terus ada dulu euy ngajakan jadi tawaran harga. Nawaran Cair, Bro. Cair. Ngopi-ngopi kita malam, Bro. Malah sambil malam minggu. Ah, gini weh. Kalau kamu jadi yang dapat duluan, nanti kita ngopi-ngopi. Tanya sok atuh nya. Kalau saya yang duluan, nanti komisi. Siap, bisa diatur atuh Kang Oke, oke, eta oke. mah. Ah. Bener. Siap, siap. Malam minggu, malam minggu. Geus atuh lah kieu mah. Urang kondisikan lah. Oke, oke. Ayo. Nya, Kang, hati-hati nya, Kang. Siap. Ih, ayo Mas ah. Urang kondisikan ieu euy. Udah, ayo. Eh, bentar, bentar, bentar. Naon deui? Tuh, bangun lagi. Aduh, eta si Akbar. Eh, kalau lagi. Udah kemana? Ayo, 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 buru, yuk. Eh, kelak. Kondisikan motor lah. Ayo, ayo, ayo. Aduh, bingung kemari si Denis teu balik wae euy, ngera-ngera wae rek COD motor teh. Batur mah rek ngajual kan urang mah niat teh rek TTBT. Heuh, puguh teuing si Denis omongan wae kudu kasih. Nya. Motorna alus euy, anyar keneh sia. Heuh, alus. Tawar deui coba, coba inbox, inbox. Urang inbox heuh tawar deui heuh. Inbox, inbox. Urang tanyakeun. Ah, masih ada gak? Oh, aya keneh cenah, Bing. Tanyakeun sabaraha pasna. 5 juta. Mata. Tapi kondisikeun wae. Kondisikeun. Bisa ditawar mah nya. Di tempatnya. Urang tawar we tawar heula heuh. Ayo. Sok jadikeun we ketemuan di mana gitu. Pak. Ah, negonya. 3.500.000 cenah, Bing. Eh, eta kumaha maneh boga duit teh 3,5 juta. Geus, daek daek lah. Heuh, kondisikeun alus motorna. Ayo. Ayo, lokasinya kena lokasinya di mana lokasinya? Tanyakeun atuh. Oh, di ieu cenah di Sidodadi papanggihna. Sayu lah. Eh, ayo. Pakai si berang-berang. Aduh. Bang, kamari teh teu jadi euy duit cair teh lebar. Heuh, kunaon maneh? Salah informasi. Heuh, nyeta ceuk oge maneh mah ngajieun salah. Cicing budak leutik mah. Ih. Lagi lamun cair mah maneh jajanan. Mantap. Biasa ya tuh teh. Ah. Nis, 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 nis. Naon, Bang? Nis, nis. Naon sih? Tuh ya Allah geulis. Mana? Tuh tukangan maneh. Wih, bener, Bang. Geulis, mantap. Kita gado-gadoin yuk. Ayo. Maneh mah salah wae ngomong teh. Godain kali. Heuh, geus ayo tuh. Ayo mana, Mel? Habis pacaran mah. Wih, pacaran aja. Eh, teh mau kemana? Kalian masih kecil udah pada gede-gedein kita. Iya ih, udah tahu lagi cewek yang cantik. Bukannya sekolah malah pada godain cewek. Iya ih. Apa? Eh, teh, kita ini yang paling ganteng di kampung ini loh. Iya dong. Bodoh amat. Udah pergi. Yuk. Sombong kali. Eh, sugan motor teh jadi eh namanya. Heuh, sugan jadi Bing nya. Kemarin kan dipermasalahkan tadi. Oh, gara-gara barudak leutik teh eraeun wae. Kamari apa? Eh, Bang, kemana? Naonnya kemana kemana cing, ieu mah urusan kolot. Heuh, teh kamari ge motor kondisikan motor terbalik maneh mah ngagadageun. Era beungeut wa. Bae Mang ieu. Ayeuna urang rek kondisikeun motor. Ah, Bang. Motor, motor. Komisi, Bang, komisi, Bang. Komisi, komisi budak teh. Kamari ge terbalik mangkat mangkat mangkat. Goblok teh budak teh Bing heuh. Tapi ah mangkat. Assalamualaikum, Bing. Kumaha ya motor teh? Geus aing. Siap, heeh. Alus teh. Alus bener geus dicek. Saha naik meulina? Tah aya baturan urang si Oe. Iya. Sok adu harga. Motor teh. Ya, kumaha, Bing? Mana nu rek meuli? Nyakla ieu teh. Aya baturan ya. Eh baturan tadi ke ieu keur inbokan cenah 3,5 juta. Ieu sabaraha? Aya 4 juta, ah. 4 juta. Kelak-kelak. Kira-kira lah. Nya tukang ke ngantosan lah motor hiji eh motor non kan jelema nu hiji deui bade ka dieu dah. Oke, siap, siap, gampang. Eh, Kang, tos lami ngantosan. Tos lami di dieu. Oh. Nah, mana ya di dieu, Man? Heuh, gedean barade aya dieu keur naon? Nganter si Adi. Kang, kumaha bari dipeser moal motor teh? Nya samun jadi sok. Tapi ieu ge bade Encan, kan urang heula ti heula, urang jauh-jauh ka dieu teh. Eh, abdi ti heula, Kang. Urang. Iya, tadi kan ti inbox, abdi teh ka dieu langsung. Tuh nya kumaha urang jauh-jauh ka dieu. Kopi aku komisina eueuhan. Ah, si Akang mau komisi-komisi. Puah abdi ti dieu teh ngantosan. Urang jauh-jauh ka dieu teh atuh. Eh, abdi heula ah. Ih, abdi atuh ti heula. Eh, Akang mah licik. Tunggu, tunggu. Ada apa ini teh? Jadi Put, mereka berdua lagi ngomongin mau beli motor, merebut-rebut komisi. Iya, gimana tuh Iya. komisi? Nah, kalau masalah komisi, mending kita gini aja Mel. Gimana ya Mel ya? Udah we kata Amel mah mendingan batal aja. Nah itu tuh gitu, batalin aja. Udah nggak usah pada jadi semuanya. Udah batalin, Iya, udah batalin aja. Atuh arurang teh capek lempang di ditu. Nggak jauh deh. Ayo batal mah. Tadi teh apa? Ini budak saya. Nah, ya di dia ya budak. Enggak, saya masalah komisi-komisi mah geus tong jadi weh. Nah, Aku tidak jadi wah. Tong jadi, jadi aja udah. Oh, ya geus lah, tong jadi geus geus. Aduh, aing gagal. Bing, kumaha tuh motor teh teu jadi deui wae aing mah. Sabar, sabar lain milikna we. Nya. Duh, aing mah. Teu jadi deui wae motor teh. Sabar, sabar lain rezekina, lain milikna. Bar bubar bubar ah. Buah, buah, buah. Action. Eh, Kang, Mas Fahmi ngantosan. Nya lami di dieu. Eh, kumaha motor teh? Nah, sehat mah. Alhamdulillah sehat. Mending aya maneh, mandi dieu. Action. Oh, nya tukang ke ngantosan anu jadi nya bareng anak motor.